balanja jongjon ah aing mah tuh. Aing mah ditempokeun ke si Neneng tah aing mah rek naon teh ede besi bakal hayangeun geura si Neneng jeung balanja jengkol bala-bala ngeunah. Mah dibere si Neneng ku aing mah. Hayang teuing. Hakan ku aing sorangan. Berat anjis. Ku pasar teh capek euy ah. Tagihan cai teh areueuh jelema teh. Kamarana aing mah. Hah, si Ijah. Gusti nu agung Ijah. Mana teh kunaon ieu? Waduh teh. Henteu, urang mah da cager Neneng. Gusti ya Allah ieu teh ieu panas. Aing mah geus di pasar tuh jengkol Neneng deuleu. Oh, jengkol tuh. Beureut teu ai di dinya. Bala-bala tuh Neneng teh aing mah teh weureu. Bilih-bilih hideung make ieu teh Neneng. Ya Allah. Soalna aing teh geus perawatan. Make ieu. Heueuh, kan bilih bilih hideung aing teh geus perawatan Neneng sia teh. Salah obat di dinya. Tahu tuh salah obat aing mah. Ya Allah, ya buru urang teh bari nagihan. Ah, beak atuh nagihan cai. Beak duitna geus dibalanyakeun Neneng jengkol. Balanja bisa aing bayar cai ni hese. Isukan we lah dibayar sakalian ku aing. Dasar Mana mah salah obat beureuranya? Henteu aing teh salah obat. Ti hanap teh pikeun ka luhur awan nu regejeug eta dangdanan. Atuh nyakeun bae we atuh Neneng mah sirik wae ka aing teh. Lain atuh. Geulisnya. Geulisnya lucunya. Oh, geulis tinggal tina botol sama. Jengkol, aku mau masak jengkol. Gusti nu agung. Atuh Neneng geulis atuh sia teh. Yo geulis tina naonna di maneh? Gusti imut-imut. Ieu teh panas poe. Di ina teh uyuh teh hareudang di dinya. Henteu atuh aing mah teu hareudang. Ieu teh aing teh kan ke perawatan Neneng, matak sagala dipake. Oh, nurutan urang sok perawatan. Wae we. Me teu hideung. Geus ah aing mah rek masak jengkol tong menta sia. Bye bye dadah. Guru dasar dirinya mah. Wae we. Gaul gaul gitu gaul. Gusti nu agung. Jauh-jauh eta balanja. Heuh, jeung ini gandeng. Isukan we mayar cai mah heuh, soalna cai teh kabayar pira ge 25.000. Ngomong we gandeng sia teh. Isukan ku aing dibayar meuni kasieunan sia koplak. Ari mah make payung, make jas hujan. Ai sugan teh mah nagihan cai isukan we tuh sia teh niriweun Neneng. Nyaho atuh ari caina geus beak kumaha poe dipake. Pisan teu dibayar. Hantu. Tuh murah ke topi aing. Urang teh hayang seuri beneran aing jadi erek amek-amekan tuluy teh aing jadi hayang seuri ningali dangdanan di dinya. Atuh tinggal seuri we tuh sia teh Neneng. Gulu geus aing mah kesel sia. Ih, udah salah obat sia mah. Dangdanan kitu matut.